Yuk latihan mulai. Latihan tiup. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing-enjing, wilujeng siang atau napi wilujeng sonten, wilujeng tepang sareng sim goreng sapara kanca. Insyaallah dina danget ayeuna ribados asma punjang Dedi Hidayat anu dina danget ayeuna nuju ngagarap atau napi nuju kegiatan eskul ekstrakurikuler wabil khusus di ieu sakola nyaeta di Sakola Madrasah Ibtidaiyah MI Thoriqul Jannah Desa Lamajang Kecamatan Pangalengan Kabupaten Bandung. Panginten nembe ninggal palawargi sadayana dina danget ayeuna murang kalih anu mempertahankan atanapi anu masih mika cinta karena seni budaya urang Sunda wabil khusus gamelan. Untuk sadayana sakola di Kabupaten Bandung aya eskul ekstrakurikuler dugikeun ka aya upacara adat Sunda, aya hadroh, terus aya marching band sareng sajabina. Namun di ieu sakola di MI Thoriqul Jannah komplit luar biasa. MI Thoriqul Jannah mengenalkan budaya seni dan budaya wabil khusus kanggo murid-murid. Nah, di sapengkeran sim kuring ieu aya murid-murid kelas 4 SD ieu teh kelas 4 MI. Kelas 4 MI anu baris mapag dina raraga kelulusan atanapi pelepasan kelas 6 MI. Supados teu nyangkolong teh kana waktos sumangga urang lihat wae ieu pagelaran atanapi latihan pemusik. Tah engke saparantos latihan pemusik baris aya latihan para penari. Nah, engke aya uwak lengser, para penggawa, terus aya ambu, terus aya umul-umul, terus aya anu nyawer bahintennya. Pokona mah tong hilap kapala wargi sadayana, wargi-wargi para YouTuber, para pencinta seni budaya, tong hilap dukung channel Sabta Sunda Channel ngaguar seni sareng budaya. Oke, anak-anak siap? Siap, oke. Kurang dikawitan. Enak orang dilanjut karena kita udah manggil ambu, terus enak karena kau lengser sareng ambu laguna lagu nanti kayungan sok tina dua kaditu bogoh kadieu bogoh
Baru 80% guys anak-anak. Nah sekarang jadi bahasa Melayu ya. Nah ini orang dilajengkeun karena kau lengser biasanya kudu drill. Dreng na sia. 1 2 3. Umpul versi MB Teribodana guys. Jadi ini nu gampang. Kumargi acara samana gara gitu nya umur. Jadi prak tumbang ratina. 1 2 3.
Kalau bunga ini kalau bunga ayeuna maju kana sholawat tuh naon tina dua midati la kalau ayeuna amitan misalkan kayak persembahan tergerak ayeuna amitan nu tadi dewe beres nah gitunya para youtuber sadayana atau napi anu nuju nonton apa itu sawios penonton aya anu penasaran kumaha sepak terjangna atau napi pagelaran anu luar biasa pemusikna ieu tangke teu acan pinten anu anak-anak bagian bawahna penari, uak lengser, ambu, gulang-gulang, payung dan sebagainya ya. Panginten sakitu nu kapiatur nyungkeun dukungan anak kanggo kawargi-wargi sadayana tong hilap di like, di subscribe, di di share jeung di naon bile di komen tah kitu pokona mah didukung we pokona mah di like tah kitu aja. Atur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayeuna tutupna ku geuning ieu. Ku geuning umul-umul. Sok geuning umul-umul. Ayo. Oh.